Rek ka mana maneh ayeuna? Moal ka mana ah, rek langsung balik aing mah. Heeh. Naon itu lulumpatan? Ih, ti sakola sabelah euy. Ya, dek naon maneh? Gelut deui wae ieu. So asik, kumaha urang lu ka aing. Tuh tahu, tawuran lah. Enggeus, ongko rek nanyakeun sendal maneh leungit. Wah, tepira sendal. Lamun bohong kamu tampol. Sendalna merek naon? Poho anjay. Alah paling geus malau. Bukan. Pokona mah sendalna teh hideung we. Sendal urang. Ari eueuh atuh kumaha? Pokoknya kudu aya. Kumaha ada urang mah teu maok. Kamu nuduh saya? Teu nuduh. Tos lah asa saling musuhan. Lah gelut ieu mah gelut euy. Atuh lah. Takut uing teu paduli. Wow. Kumaha kamu mimitina? Tempo na kantong. Lah. Awas lamun kapanggih maok. Bener, burukeun. Lah, nya, nu urang. Waduh, ah, naon henteu. Eta sendal saha atuh, a? Ieu mah nu urang. Oh, atuh aing fitnah, sarua. Hampura nuduh euy, kembae lah, teu boga sendal atuh maneh. Ajak meuli sok. Nah, hayu euy. Ah, embung panas. Karek ngarasa panas kemana wae. Balik ah.